Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Bela Fikri. Saya dari Prodi D3 Keperawatan tingkat 3A. Alhamdulillahirrahmanirrahim, dalam kesempatan video kali ini saya akan membuat tentang video pencast atau penyuluhan kesehatan. Pencast yang saya ambil adalah pencast tentang batuk pilek, dimana pencast batuk pilek ini atas dasar kemarin saya sudah melakukan survei mawas diri kepada 5 kepala keluarga dan 3 diantaranya adalah terjangkit penyakit batuk pilek untuk anak-anaknya. Nah, dan hari ini saya akan melakukan pencast ke salah satu kepala keluarga. Apa saja alat-alat yang akan saya siapkan untuk pencast tersebut? Yang pertama ada masker. Nah, ini merupakan APD yang umum sekali untuk pandemi COVID-19, karena mungkin dengan masker kita dapat mencegah virus COVID-19 masuk ke dalam tubuh kita. Nah, untuk yang selanjutnya adalah hand sanitizer. Nah, hand sanitizer ini kita harus menggunakan ketika sebelum dan sesudah melakukan sesuatu agar kita tidak terkontaminasi oleh virus COVID-19. Oke, persiapan yang selanjutnya saya sudah menyiapkan leaflet dan SAP batuk pilek. Nah, ini saya buat sendiri. Ini SAP-nya. Oke, mungkin persiapan saya sudah siap, tinggal kita menuju ke rumah warga. Panginten kieu ibu samping ngabdi ka dieu bade pencast panginten. Tah, nah cenah sampingna ka keluarga ibu gitu. Da dina sadaya kakak anu ngisian kamari gini ibu kuesioner. Panginten keluarga ieu anu ngagaduhan penyakit nyaeta batuk pilek. Pertos kitu panginten. Nah manawi teh abis samping ka dieu araya gitu bapak sareng putra teh gitu. Tah sacan pencast panginten ibu hayu tuh wong sasarengan wong cuci tangan gitu, cuci tangan 6 langkah sesuai SOP anu tos aya tuh. Dikawitan lagu abi nya Bu nya. Nah, orang aya cai nu mengalirna gitu abi nyanak hand sanitizer. Itu punya 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Nah, ibu biasa.
mandi gitu. Karena terakhir pukul searah kebalikan dari arah jam 1 2 3 4 1 2 3 4. Mungkin selanjutnya kontrak waktu pengen ibu tersana menawi gitu bila pada ayah acara naon gitu kita siap sabar menit Kemana juga pada malam 10 menit. Nah ibu ya dikasihkan pengen ayah buklet kan ibu diawas sama tahu pengen abi menjelaskan tentang penyuluhan kesehatan batuk pilek gitu. Nah biasa dikalikan ibu dina jam abi ayeuna 14.20 nyabunya berarti rengse 14.30. Nah hiji panginten ibu terang ke definisi batuk seperti kumaha terang atau panginten dulu tapi panginten abi bade ngajelaskeun saaleuh tah anu disebatkeun batuk teh nyaeta ayana nu teriritasi ku mediator peradangan anu aya dina infeksi atau napi akibat ayana lendir gitu. Nanten kami ayana teriritasi dan infeksi tahu itu secara spontan pada batuk gitu bu. Nanten kita terkadang dikhawatirkan gitu dan namanya lagi batuk pertama terus lumrah lah gitu. Nanten secara tidak langsung orang teh mempertahankan tubuh gitu. Jadi mempertahankan partikel anu pada lebat anu paru-paru urang gitu. Dan kedua penyebab batuk pilek kuningan teh nah penyebab batuk pilek teh maka hiji pengen aya batuk anu akut aya batuk anu kronis pangitan itu hiji maka hiji infeksi anu kadua pangitan aya reaktif airway disease alternatif disebut sareng RAD gitu. Anu kaopat dan katilu sinusitis, anu kaopat aya iritasi, anu kalima aya alergi gitu. Terus kumaha penyebab batuk kronik teh? Batuk kronik teh naon sih gitu. Batuk kronik teh nyaeta anu ngalakonan ti mingguan. Sapertos TBC gitu kan eta kan batuk mate batuk anu alami gitu. Terus mungkin aya asma anu bisa sareng batuk teh. Terus ada kelainan anatomi, terus penurunan sistem imun. Ada penurunan sistem imun teh biasanya tina HIV sapertos ayeuna kanker COVID-19 gitu. Kumaha cenah tanda-tanda sareng gejala teh? Tah, ibu ingat teh tanda-tanda gejala kami orang menuju batuk karena pilek teh terutama panginten kamu orang kali. Dan hiji panginten biasana kami batuk teh seperti serangan bersin-bersin, hidung tersumbat, suara serak, tenggorokan gatal. Dugika biasana serangan ku nyeri siram gitu. Mata kurang kali kami batuk teh nyerang karena sagala rupi gitu. Kan biasana dina panas lah, terus pusing gitu kan. Terus gini aya batuk, barangkali saya kapangitan gitu penyebabnya teh.
Terus kumaha cenah cara penularan anak dirinya tiasa diawas panginten nu kahiji panginten aya anu batuk penularan teh secara langsung aya anu teh secara langsung gitu. Kumaha cenah pamieun secara langsung mah nyaeta kontak sareng jalmi anu nuju kalunan panyawat batuk. Kontakna kumaha cenah kontak itu biasa terkontaminasi bilih tina barangna atau napi tila cecepenganana komo lamun aya air liuran gitu air liur tinu gaduh panyawat batuk eta panginten penularan secara langsung. Nah pamieun secara langsung eta lewat udara gitu. Jadi pami di kulawargi ieu aya nuju batuk utamikeun panginten aya kesadaran ti diri pribadasna masing-masing bade murangkali bade ibu atau napi bade carage anu nuju batuk mah misahkeun ti keluarga anu sanes gitu. Padas kulawargi anu sanes teh teu kaserang panyawat batuk deui gitu. Nah, ayeuna panginten poin terakhir nyaeta kumaha sih cara pencegahan batuk pami di rumah gitu. Nu kahiji panginten cuci tangan gitu kan, nu kahiji cuci tangan. Urang teh kedah sering-sering cuci tangan nyatu minimal sapertos tadi gitu kan anu tos dipraktekeun dimimiti telapak tangan dugi ka kuku gitu terutama sela-sela jari layakna kedah bersih gitu. Nah, terus anu salajengna nyaeta memaksimalkan jendela atau napi ventilasi bumi gitu. Anu katilu panginten hindari berbagi alat makan antara napi alat minum. Kumaha cenah maksud hindari teh pan abdi sabumi. Nah maksudna teh kieu pami piring anu ibu tekenging kuduaan sareng bapa heula anak gitu pami nuju si ibuna nuju batuk gitu. Enten kedah pisah-pisah heula lah panginten pami nuju udur mah gitu kan. Nu salajengna nyaeta nu terakhir asupan vitamin. Nah supados urang teh kebal lah imun urang teh gitu. Nu kumaha cenah aya di bumi mah cenah da teu aya vitamin ge teu kada riweuh-riweuh tiasa ku buah-buahan ku sayur-sayuran gitu kan anu mangandung vitamin gitu kan. Nuargi ibu panginten masak di bumi nya singkeur anu masakna teh sayur-sayuran gitu sayogikeun buah-buahan gitu janten supados keluarga itu keluarga yang sehat gitu panginten. Nah ieu salami ieu aya pertarasan manawi gitu di poin kahiji dugi ka poin terakhir di definisi dugi ka cara pencegahan batuk di bumi eta aya pertarasan teu kinten-kinten Kayak pami batuk akut bisa terus kumaha jangka waktu biasa disebar batuk akut teh sapertos kumaha. Nah panginten bari diuning deui tadi kan batuk teh aya dua gitunya aya batuk akut aya batuk kronik. Nah batuk akut mah anu disebut batuk akut ternyata batuk anu kirang ti 3 mingguan waktosna teh gitu. Maksud 3 mingguan teh nya panginten ari nya eta gitu kan panginten tina infeksi tiasa batuk eta teh gitu tina iritasi tiasa alergi tiasa gitu. Tapi batuk kronik mah gitu langsung ti 8 mingguan gitu. Maksud 8 mingguan teh biasa tina TBC, biasa tina asma, biasa tina infeksi, biasa tina benda asing gitu kan. Bisa oge tina penurunan sistem imun teh biasana gitu kan tina HIV tina terapi tina pengawet anu sanesna gitu cekap ke atas.
Panginten sakitu wae Penkes anu lagi cancel di carioskeun ka ibu sareng ka keluargi. Mudah-mudahan Penkes ieu manfaat kanggo keluargi ibu. Mudah-mudahan si adenan teu kaserang di panyawat batuk pilek gitu. Dan secara tidak langsung panginten jadi sepuh ge janten emutan kami emuran kali ulur teh gitu. Mudah-mudahan nyaku ayeuna Penkes ieu nambah di wawasan dina keluargi nu di dieu. Mudah-mudahan saterasna sehat. Mudah-mudahan Bapak panginten menuju milarian milik kita paling kesehatan deui supados tiasa kempeli ngariung di dieu. Panginten sakitu wae Ibu atur nuhun. Bagi pamit wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian Penkes yang sudah saya lakukan. Mohon maaf bila banyak kesalahan dari tutur kata maupun dari tingkah laku, itu sepenuhnya dari kesalahan saya. Mudah-mudahan video ini ada manfaatnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.